Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami abdi Muhammad Ali Fatir, kelas 4, sakola di SDN Ciaro 1. Sasak Sunda. Judul Mustika Lana Sasakala ti Tatar Panjalu. Mustika Lana Sasakala Titar Panjalu. Angit luhureun deui, luhur mimiti candem. Kawasna sakedeung deui oge bakal datang hujan. Padahal ti beurang mah mani panes poe ereng-erengan. Kawasna perbawa usum dangdarat sakapeung halodo mentrang-mentring. Sakapeung hujan teu aneh dina wanci sasareuh budak oge dayeuh luhur geus simpe sasarina mah dayeuh luhur teu weleh haneutan. Kawantu mangrupa puseur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.